Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng ditepang dahukeun deui sareng acara Carita Mapag Isa. Dina judul carita Adi Batara Karang. Kurang ajar sedan. Siakan kurang ajar sia. Sia nu kurang ajar mah. Kurang ajar sia. Arek nganahauna sia ngalantok ka kuburan. Kumaha aing we? Setan. Allah ya Allah. Simkuring lumancen galur ieu carita. Mang Dedi Mulyadinata ngahaturkeun wilujeng ngabandungan tudugikeun ka rengsena. Pilih ku galih anu saena, singkahan kumanah anu awona, anggo pieunteungeun goning urang lumampah di alam dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumanggah para pemirsa, urang sami-sami bandungan dari lajengna carita Batara Karang, naskah carita karangan Kriksa kiwari bariska bandungan ku para pemirsa bagian anuka 85. Sakumahan parantos di bandungan di bagian anuka 84 hanca poe kamari padaran Mang Dedi kebegat wanci jida mangsa medarkin keayaan alam tipeting di wewengkon Gunung Picung, khususnya di patempatan si Maruli saparakanca salengkeun jang priyatna harta keringintip kalawan demit. Kumaha atuh para pemirsa, lajengna ieu carita langkung pos mangga urang sami-sami bandungan ku sadayana mangsa alam peuting di wewengkon Gunung Picung khususna ka Maruli saparakanca. Mangsa alam beuki peuting, langit lenglang teu aya pisan hahalang. Mega bodas nu biasana sok ngayang harita mah bersih teuing ka manehna atuh teu halangan bentang-bentang nu baranang. Pating kartip pating kariceup mata kuaas diasuh ku bentang panggedena nyeng celak we pikalucueun. Reungit jeung rametuk munikeun kanapu kalaya badot pating kalayang kalong-kalong pating kayabag neangan mangsa. Sedengkeun di patempatan si Maruli keur ngayakin riungan harita teh nyawalakeun tata jeung carana newak jang priyatna bari jeung sakalian ngajalankeun pagaweanna dina urusan babadog jeung rampog. Keur kitu pok Maruli harita teh udak cap ayeuna mah kabeh geus jag-jag euy. Si Idud anu meunang nyiksa geus cager, si Basar nu kagebugran teh geus jag-jag. Pokona kabeh teh anu kunaon ngandung harti kakuatan urang perlu deui. Ya. Taina marane sakabeh kudu gawe deui. Tugas teh aya 2 kahiji beunangkeun si anjing priyatna carana kumaha bae lamun diajak tarung teu beunang tipu sina beunang hirup-hirup. Ngarti? Siap. Lamun geus beunang ruang kerepes. Kaduana marane kudu menangkeun banda anu salobana jeung kudu bisa milih barang-barang anu kurang pangajina sarta berat di bawana teu kudu dibawa piceun we di jalan. Ayeuna puseurkeun kana nyiar emas jeung duit anu hampang himping tapi gede pangajina. Tah sakitu tugas marane ayeuna. Ngerti? Siap. Ceuk si Maruli ka anak buahna anu opatan. Keur kitu teh pok si Basar harita. Kuring macan puas hate Kang mun can laksana males pati kasih priyatna. Tapi kuring rumasa aleh jajaten tak ku si walak teh. Tak ayeuna nyuhungkeun pituduh ti salira akang. Nah kumaha carana sangkan bisa newak si priyatna. Dengekeun si Basar. Boro-boro ning si laing sar, dewek sorangan rada heran tak ku si geju teta. Sabab linghas jeung pelit teh si walak. Jadi pikeun newak si priyatna pekwe arakalan pokona mah paeh atawa hirup, si priyatna kudu kabawa ka dieu. Jawabna si Maruli ngaku yen mehna oge eleh pelit kujang priyatna teh. Nya mangga di kitu mah tukang hayu batu-batu urang indit Ceuk si Basara terus nangtung. Kok kana bedog terus disoren ngagaplek necangkeng belah kenca. Si Jumat jeung si Majid katut Idun terbawa omong.
Maranehanana ngagugu kana parentah nu jadi pamimpin. Heuleut sawatara waktu, opat jalma pating juring kang bijil ti imah deuk ngajalankeun parentah ti Maruli. Ari si Maruli mah peuting eta teh teu bijil ti imah, tapi nyepi di kamar bunyi pisan, mikir-mikir tata jeung cara newak priatna ari sabab tepikeun ka poe eta karek harita manggih lawan anu pelit, anu hese ditewakna jeung batak jengkel kana hate. Biasana mah asal ditunjuk tangtu katewak atau paeh peuting harita keneh. Tapi ku ayeuna mah tong boroni nunjuk mita anak buahna. Dalah maena sorangan ge. Teu hasil materi jang priatna. Anak setan saha guruna? Naon sababna jika nu ngahaja hayang ngadoja ka aing keun sia. Dina hiji mangsa mah manehna bakal beunang ku aing. Moal diberi ampun mesti kocor ku aing. Cek Maruli berjeng Cumiduh terus menakung Mujasmedi musirkeun Pancadria anu opat. Tunda Maruli kiwari kocapkeun jang priatna. Cihcir jeung ciang-ciang patembalan mapaesan alam peuting harita. Kocap ning jang priatna. Harita teh panuna mureleng we kanu indit opatan sidik pisan opatan teh anak buahna si Maruli. Priatna apal kana lengkahna, sidik kana gidigna. Tah geuning bari ieu si gejuh teh. Tapi nah si Maruli mah teu milu. Tang tu aya keneh disayangna tah sia walak diduruk sia ku aing. Cek jang priatna jadi teu sabar. Manehna ngateuyeub ngadeuketan imahna Maruli anu mencil jauh ti batur. Dayana oge di tengah leuweung nu caneom loba sato galakna. Teu kungsirilah jang priatna geus tepi ka hareupeun imah si Maruli. Cekes atuh harita ngahurungkeun kayu api suut nyundut eta imah pas pareum deui katiup ku angin peuting. Gelo sia. Teu beuki maneh teh cenah. Cek hate priatna berjeng terus nyangan jukut anu sakira garing. Kaparangan loba eurih anu ngayang jeung daun kaso nu gararing terus digesek-gesek heula ngarah bubuk. Lamun geus bubuk mah sok babari teurak. Teu kungsi heula atuh. Sene teh hurung bus ka kolong imah si Maruli terus jebubrugan kudang daunan anu gararing. Malah ditambahan ku regang-regang teu jauh ti dinya. Paladug atuh haseup mulek di kolong imah. Sawareh mah maloncor ka conggang asup ka jero imah. Lila-lila jegur we cenah teh hurung. Imah Maruli kaduruk kaayaan dirinya teh jadi caang meunikeun ka ngebrak. Pletak-pletok sora awi anu kabeulem seuneu ngaguru handaruan. Ari jang priatna gancang ngejat, teu wani ngadeuketan bisi Maruli bijil manten cenah neangan manehna. Sabengkeun ai si Maruli harita teh beda rasaan. Ngambeuh haseup anu mulek di kamar maenna can boga sangkaan. Yen imahna aya nu ngaduruk, da ceuk pamikirna moal aya nu nyahungin. Jeung deui imahna dijaga ku jin anu tara hianat. Ulah dieu, naha paraku kaluruk kitu? Mustahil. Cek si Maruli berjeng dara teret. Menang rasa kaget nempo hasip nikeun ka mulek jeung kadenge sora seuni anu pating perepet, pating peletok jeung ngaguru handaruan. Korejat atuh Maruli teh hudang, ceger dengar pantok kamar berai muka, tuluy muluk ka tengah imah. Ulah, kebeg, reuas nempo seuneu geus ngababela. Pamikul geus ngambai kaluru tihang belah kaler dengdek bilikna dihakan ku seuneu alias geni. Setan alas sia mangkelukna kumari ngaduluk ibaing. Nah barudak kitu mustahil piraku berdakirat ka aing.
Tangtu aya musuh nu talanggas ieu. Setan, hayang modal-modal ku aing. Maruli ambek-ambekan. Manehna samar pola hate panas hayang buru-buru tepung jeung musuh. Tapi seuneu kudu buru-buru dipariman deui. Sabab lamun henteu bisi beak manten jeung pangeusina. Akhirna si Maruli teh usaha satekah pola mareman seuneu sabisa-bisa ku sorangan. Tapi teu katanagaan sabab seuneu geus ngageblak ngahakan imah. Hok cilung Maruli luncat kanu rada anggang, krap sedakep sinu kutunggal, mapatkeun aji pengemat jin gero anu ngagurowok nanya ka Maruli. Gancang ku Maruli dijawab, "Paremasana, paremasana." Hiuk aya angin ngagelebug leok seuneu ka kaler. Katebak ku angin ti kidul, seuneu kalah kabeuki gede, awi nu kabeudem pating pletok. Keur kitu paralak atuh hujan menikeun ka badag, ngagebret jiga anu dicicikeun ti langit bae. Eta hujan lain hujan sawajarna, tapi hujan ciptaan jin anu diparentah ku si Maruli. Seuneu beuki tidak beuki leutik, sabab kaceos ku cai hujan anu ngagebret gede pisan. Akhirna pas seuneu teh pareum, Maruli ngahegak bakat ku cape awak jeung cape hate jep jemping. Hujan teh sakara-kararaat seuneu pareum, angin oge leler. Atuh si Maruli teh leuleus bakat ku hanjelu lantaran imahna dihakan seuneu nu katulungan ngan sapotong ka tukangna. Untung gudang Rusiah mah can teu raku seuneu da kaburu katulungan ku datangna hujan teh. Si Maruli diuk bari jeung nangkep tuur palun melong kana imah anu geus beak seuneu ku seuneu sapotong. Lebu namru areng numpuk, tihang hideung pasoleng kerah teu pugu urus. Gagaraeun aya manusia kumaha ngahina ka aing. Lamun kapanggih dipojok sia aing. Pokna Maruli berjeung kakrot. Beungeutna geuneuk leuwih beusi atah beuleum. Keur kitu paledug aya haseup bodas haripinana. Lidah-kuila janggelek jadi makhluk badag jeung luhur. Beteungna pudayut susuna rayud, beungeutna pinuh ku bulu. Huntuna ranggeteng aya sihungan. Maruli, ulah bingung, ulah sanggup newak manusia nu geus ngahin ka andik. Perintah kaula pikeun newak eta jalma. No sia teh kudu perintah wae sah, ha? Sing hidang atuh, sing saha-saha nu hianat jeung delek ka aing. Podara sakalian, hayu nit. Maruli kelah ambek eta jin, sabab ingun-inguna kudu diparentah jeung diparentah bae. Jin teh ngagak-gak siri. Kasugri para wargi tumali wanci nyapi alatan mangsa misah rupina baya tu ye carita cagurang tunda heula kumaha aturajengkanana insyaallah enjing dina mangsa tur acara nu sarua urang sami-sami bandungan deui lajenganana. Teu hilap mang didi ngahaturkeun nuhun wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.